bisa nyium mah urang teh. Bae bari diajar we. Punten. Sa ngawuran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga kalebat. Aduh, nuju naon, Pak? Iya nuju. Eta nuju nanya oling geus. Nya iya suling. Ulangi Pak. Aduh, rada raoseun ieu. Kala kasilung kieu. Rada raoseun beas nuju mahal masa berapa ulangi Pak. Aduh. Iya balik. Tadi teh buka kumaha sorana ada asa kalah kaki sorana teh enakeun. Wah. Aduh. Lagu naon tah? Lagu runtah, Pak. Aduh, diganggu Pak ya Pak Abdi ya. Ente tuh ngaganggu aja. Para rusing, Pak. Alung sing kumaha. Rusing. Aduh, meni seueur we, beas mahal. Oh. Minyak ngiring naik. Main kalau naon. Aduh. Udah rada hiburan we ieu mah Pak. Aduh. Dan gue tong dipikiran kumaha. Pusing Pak. Tadi Aduh. pikiran pusing. Heeh. Udah biasa tuh menang di pikiran. Biasa aya Pak. Budak pan aya nama jajan marahal. Jajan murah es bonbon teu aya, Pak, aya nama. Ampun. Sugan we datang ka dieu teh kahibur gitu abdi. Nah, ieu mah dah kieu we tuh. Udah ngaulang teh tadi teh rencang gitu teh. Ih. Tenang. Alhamdulillah ya Pak ka dieu. Da aya rencang teh sanes saukur ngobrol kan Pak rencang teh. Naon teh wae ieu teh. Aduh kayak saya loh. Oh, kopi aya tenang lah kayak gerak. Teu Pak ngaheot ieu mah. Ngaheot. Abdi mah ngaheot Pak Oke. Astagfirullahaladzim jadi isin dia teh. Nah, Pak. Abdi ge nyanak Pak rokok mah. Asbakna, oke. Si Anal mah. Bolong mendingan Pak. Aduh, punten Pak ya ngarewong ka dieu teh mun jadi bumi mah ngarokok teh anu buluna teh siga jemut. Apa lah lagi dah. Barudak masuk disebutan jemut. Anu ieu teh ya. Anu bantal. Bantal. Nyalira wae tadi teh. Teh rencang. Bade seueuran udah mau seru Pak seueuran mah. Karena tadi teh nuju aya karesan gitunya ieu urang nyapa heula penonton jadi itu tuh di penonton atau nepi wargana di PPN Family Channel. Aduh alhamdulillah ya sempat tepung lawung ya sareng Pak RT teh ieu teh. Itu tadi direkam. Direkam atuh. Astagfirullahaladzim. Untung teh curhat hutang. Aduh mah. Asli itu direkam. Atuh teh gaduh ieu teh gaduh acara naon Pak ieu teh? tarucing lah ulang tarucingan urang sok lah. Nemenge kamari bobojegan teh. Ade Pak. Mahal. Mahal. Mahal bayaran ge PT. Atuh. Jam terbang na. Terus terbang di bumi. Jam naung pokoknya. Terbang teh geuningan pamitin nu baso tahu sok aya ngange terbang. Nya. Kalah. Terbang naon? Mah ngange terbang. Naon eta mah? Varia meureun. Yok. Naon atuh? Tak ieu Pak tah kentang. Ayo Tarang eta mah. Halo. Urang kieu bari heureuy we
tamat tunuk sore-sore. Aduh, Kata lucingan sok lah aya direkam. bari inget Direkam di wae. Inget zaman baheula ya. Ngarona direkam, ayeuna direkam. Ampun ya channel Pak Pepen Pembeli pokokna mah dibuka we, pokokna mah channelna di-share we pokokna mah. Nah, gitunya. Mudah-mudahan gitu tah. RT janten presiden gitu. Ada eungap ya. Jadi sana amin, Pak. Kedua terus cingan anak. Taruh cingan. Aya Pak ya teh. Anda taruh cingan teh rada. Rada gagah, Pak. Gagahnya cik Oh, Pak lah. Oh, Pak lah. Nawi ya. Ieu makan uta taruh cingan si ieu mah. Yah, ketebak. Ya lah. Naon, Bari Pak lah. mikir zaman baheula ya. Naon sababna ya PT yo. Di tinggi sukuna loba. Oh, lah. Ti tinggi sukuna loba. No, naon. Lamun saeutik mah totongo, Pak, meureun, Pak. Ayin. Ayeun. Ti tinggi sukuna loba. Taluk. Ti dituna ge meureun kitu, Pak. Eta mah hese tadi dengan naon? Iya. Taluk heula tuh. Halo, Pak. Taluk. Halo, Pak. Halo. Ya, sabab lamun tatangga sukuna loba kurang sieun. Paruman rokok. Aing. Ai teh tinggi mah sukuna loba kan geus pati mun tatangga sok sukuna loba ada sieun atuh. Iya geningan. Pak Pepen teh aduh. Hiji kosong. Hiji kosong. Balas tinggal ieu. Bala. Nah, aya, Pak. Sering dicabak Sering dicabak. posisinya teh tengah-tengah ping-ping. Huras deh. Ah, jorang. Cabokah teman-teman. Entu. Pokoknya mah jawab. Malah eleh ku ti tinggi. Ayo kata tangga sukuna loba. Iya naonnya. Tengah-tengah ping-ping. Teras. Huras. Sering dicagapna teh. Aduh. Ah, suasa. Jorang pikiran teh. Ayo we jorang. Matak make filter, Pak. Iya, main filter. jorang. Coba Namanya. kalau ieu mah lah. Udah kudu ngajawab heula. Tau naon, Pak lah. Teras. Sering dicabak. Tengah-tengah Emang, ping-ping. emang enak. Biasanya guru teh mere pertanyaan ke murid. Enak rasakan. Kira. Eta teh barang atau tuangan? Pokoknya mah barang, Pak. Barang. Barang. HP. HP mah bisa tinu saku. Tengah-tengah ping-ping, Pak. Sering dicagap. Huras, Pak. Ah, taluk tuasa. Pamiruas oge sok dibetot kadang-kadang. Ah, tuasa. Tukang beca pangrem. Tukang beca ngerem. Pan beca mah remna teh di dieu gedean, Pak. Oh gitu. Ya betot. Ya betot. Soalnya abdi mah teu pernah itu tukang beca apa. Pak jeung abdi teh Pak kolot bapak, Pak. Jadi pernah jadi tukang becanya. Ayo bener kolot bapak, Pak. Sok ampun main balik-balikeun yang seueuh reputasian di wae. Hareupeun si Ayi Sumar diranta gitu reputasi teh Kembali lah di sama. sama deui Pak lah sok
ya naon sababna udah rengong sok ungut-ungutan atuh papan dimusikan Pak eta mah gampang teuing Pak atuh eta mah dimusikan Pak dah ada jadi musikan sok ungut-ungutan udah rengong mah coba sok ayeuna nu numpak kitu we wungkul naon enahna Pak musik lain bukan lain gitu mun budak teh kitu wae bapak mah aya tentunya tata rucingan teh lain musik aneh-aneh wae tata rucingan teh kela ada memang urang Sumedang aya kuda rengong di Sumedang teh tuh di Sumedang aya kuda rengong nyapan teh mah teu aya pungut-pungut musik tapi biasalah ku musiknya tapi sekian persen lah juga Pak lalu teteh kuda teh memeh tumpak teh ditanya heula teh lamun naon nyiapkeun hate ya sabab lamun misalkan kuda ditanya wios abdi tumpah ceuk kuda lamun gigi deug kudana tah moal adaikeun tumpah lamun gigi deug tah moal adaikeun tumpah kuda ka dieu teh yakin tah kau bikin tadi kenapa ditaras wios abdi tumpah mangga mangga gitu lamun misalkan kudana kikituan tah moal adaikeun tumpah amak dah heueuh ari teh ambak lebat deui kanu angen ampun ieu mah kolot teh aduh dua hiji balas lah naon deui lonjong bentukna ya kumaha jawab lonjong bentukna huruf pertamana K terakhirna L barang huruf genap lain cigina tuh jorang di wae genep huruf mimitina K tungtungna L barang di wae parah penonton oke pasti kak sate kak mimitina baikin Bang lonjong kami kak tungtungna L sosis di sosis di wae kohkol bener lah nya kita bener kohkol lonjong Pak aya rokok tah aya rokok ieu buleut tapi sapat ieu mah lonjong katungtungna teh kitu tah lonjong kan ieu sapat ya tah ieu teh lonjong gitu tah lonjong aya buluan teu Pak masalah bulu mah eta mah tergantung selera wah teu teh aya buluan Pak eta mah lonjong terus pami muncang masih ganutos di Paleherang banyak lonjong nya kemungkinan teh aya kastrol ya aya kohkol aya kontrol lain kontrolnya Pak pokoknya mah sanes kinyat taluk ya saeutik mati pikiranna teh pasti jarang kapsul Pak kapsul lonjong ada gede bulet ente gede tadi tuh ngomong gede ini ang dipecat kameramen kumaha sok salah wae padahal mah bisa dihuapkeun gitu ku eta mah Pak engkena lumayan dua lah sosiologi Pak eta mah kitu ngitungna kapsulnya obatnya kapsulnya ya dia ya hiji dia
sangu sakepeul sok kalah pae teh ngamam naon enak tuang sangu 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 sakepeul dironyong ku tumila tumila apa aku mah bulet geningan alit beureum yang budak enak mau ngalaman mau hidung bau minyak tanah dengan Pak. Yang teh ngaliwat teh beja. Awak naon lah. Sangu sakepeul dironyong ku tumila. Sangu sakepeul dilonyong ku tumila. Makan bersama. Tumila Tumila ngadahar sangu. Makan bersama. Bisa asalain eta Tumila ngaronyong sangu jeung eueuh ti dituna di lain kadaharanana di bingungna teh dahareun ieu mah dahareun. oh dahareun tah kitu atuh Pak. Dahareun oh one mah itu mah pan hidung makanya hidung hidup mah bodas tidak apa-apa taluk aduh ayo mah mesti kajawab deh wae tinu ieu mah buah jadi salak gitu. Salak sok we salak warna naon bener bodas nah di ronjong ku tumila teh aya teh pan warna kitu coklat sabu kitu tah hidung di ronjong ku tumila salak bener sih Tumila tapi make ujung sangu sagala eta sangu apaan bodasna gitu lamun heug warnana bodas dironyong ku Tumila tah kitu atuh sangu bodas oke lalu naon gitu tah tilu sama banyak tilu sama kelapa aya hiji deui dia tengah-tengah sawah aya naon tengah sawah ya solokan tuh sisi pas solokan tengah sawah tapi mah bener hari mah ieu kela ieu mah kali mikir ya pasti bener ieu mah pasti we tapi ngakunya lamun bener ya lah pami lepat abdi sabungkus namun mudah-mudahan tapi bisa ngajawab apalah naon we tetulu sabungkus teh tetulu sabungkus teh benernya bener Pak ayo ini menang di abdi tuh nah oke we pan sawah abdi mikir teh sawah berarti we jadi tengahnya benernya berarti bener Bapak Guru teh jadi ya tilu hiji sabra opat tilu naon bedana kela deui tadi haja-haja masuk hara rese gitu dah naon bedana tukang sumur jeung tukang listrik tukang sumur mah neangan aliran cai tukang listrik mah aliran listrik bener tapi sanes beda suri kos nu apal teh tukang kamera niku lu begitu balalat teh sarua naon aduh males tapi teu kapikiran wae di tukang sumur ngagali tukang listrik itu mah turun iman naik maksudna kumaha tukang sumur mah handap
turun. Tukang listrik mah naranaik. Bener. Tapi benar deh. Namun diteh dahar oke kieu. Mang geura dahar. Terus Tukang sumur naik atau turun? naik deh. Naiknya. Hari tukang listrik Turun. Oh dibalik. Oh bener. Sarwa. Ya. Terus lah bener lah. Kayak turun naiknya gitu. Kawales. Nah, itu tadi cing. Aya hiji deui. Naman tah? Buah naon nu jujur. Wah, naon jujur. Oh, aku kudu menang. Ah. Wah, naon jujur. Nangka, Jujur. Jujur na palebah mana nangka? gak nangka. Gak nyangka. Gak nyangka. Gak nangka. Kela tuh. Eta sih nama. Cek tukang kamera ge eta. Ah, sane. Ieu mah real buah naon anu jujur. Di jieun si loka bisa. Tata rucingan lebet eta mah. Anu jujur. Cik nu kata topong teh lah kurang keureuy. Kali mah itu tetap longten ngalangan hebat. Wanda sakomunitas, waduh urang sakomunitas. Naon tuh? Wah, anu jujurnya. Lalu Manggu. Oh. Dek. Kali itu ya. Ya benar. Tah itu taruh cingman. Tapi budak ayeuna mah jarang sih itu taruh. Jarang, Pak. Aya tata rucingan ge budak ayeuna mah kadang-kadang kusoku bahasa Indonesia, Pak. Malaysia. Ku bahasa Sunda mah Pertama itu teh ditinggal karupun ya teh. Si loka anu lebat kanu mana? Jadi ditah mikir ka urang teh. Jadi urang Sunda mah di naon dititah mikir gitu. Jadi bahasa naon jadi pemikir. Nanti nu keterangannya, Pak. Untuk orang yang berpikir, Urang Pak. yang berpikir. Gitu. Gitu, Pak. Itu sebenarnya orang teh itu pemirsa. Aduh, kahibur ya. Kahibur beas mahal oge kahibur. Nah, atuh Gusti jelang rek puasa make jeung kudu naranaek. Bayar tua kayak pembangunan yang penting mah aya we keur meserna Nya atuh, Pak. Aya Mun, paling ngetrok pantau bapak meureun teh ka peser. tah kitu pemirsa sadaya bagituna di mah heureuy sama hiburan sore-sore gitu nya. Sugan teh teh direkam. Meureun pas saya teh di make up heula, Pak. Atuh tadi teh Tenan naon. Kasadayana nu sakitu pangitenan pebudaren ti SD 01 Dek. Bongkene guru SD 01. Ampun. Mudah-mudahan kahibur kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa sadaya saat acan orang pepisah pangintenan dina kesempatan ayeuna aya ya tata rucingan kanggo pemirsa sadaya biasa we dah dinu komentar isian tentunya tata rucingan teh soek teu beunang di kaput kotor teu beunang di siseuh naon sih mangga